Nya geus ayeuna mah asing sabar. Da geuning tangkal leubeut mah jalma ge pada-pada ngaku. Tapi giliran eta tangkal geus garing mah tong boro jelema kalangkang ge teu katempo. Maksudna kumaha Dawala? Heuh pan Aka Kerjaya mah geuningan jelema teh ngadadeukeutan nu teu wawuh ge hayang deukeut. Tapi di mangsa ayeuna Aka keur susah, tong boro batur, teu sidikna dulur oge ngejauhan. Bener Dawala. Heuh geus ayeuna mah angguran mah keur introspeksi diri geus aya naon jeung kunaon aa teh. Bisi aya kasalahan ti aa. Dawala. Nya geus ayeuna mah asing sabar. Da geuning tangkal leubeut mah jalma ge pada-pada ngaku. Tapi giliran eta tangkal geus garing mah tong boro jelema kalangkang ge teu katempo. Maksudna kumaha Dawala? Heuh pan Aka Kerjaya mah geuningan jelema teh ngadadeukeutan nu teu wawuh ge hayang deukeut. Tapi di mangsa ayeuna Aka keur susah, tong boro batur, teu sidikna dulur oge ngejauhan. Bener Dawala. Heuh geus ayeuna mah angguran mah keur introspeksi diri geus aya naon jeung kunaon aa teh. Bisi aya kasalahan ti aa. Dawala. Nya geus ayeuna mah asing sabar. Da geuning tangkal leubeut mah jalma ge pada-pada ngaku. Tapi giliran eta tangkal geus garing mah tong boro jelema kalangkang ge teu katempo. Maksudna kumaha Dawala? Heuh pan Aka Kerjaya mah geuningan jelema teh ngadadeukeutan nu teu wawuh ge hayang deukeut. Tapi di mangsa ayeuna Aka keur susah, tong boro batur, teu sidikna dulur oge ngejauhan. Bener Dawala. Heuh geus ayeuna mah angguran mah keur introspeksi diri geus aya naon jeung kunaon aa teh. Bisi aya kasalahan ti aa. Dawala. Nya geus ayeuna mah asing sabar. Da geuning tangkal leubeut mah jalma ge pada-pada ngaku. Tapi giliran eta tangkal geus garing mah tong boro jelema kalangkang ge teu katempo. Maksudna kumaha Dawala? Heuh pan Aka Kerjaya mah geuningan jelema teh ngadadeukeutan nu teu wawuh ge hayang deukeut. Tapi di mangsa ayeuna Aka keur susah, tong boro batur, teu sidikna dulur oge ngejauhan. Bener Dawala. Heuh geus ayeuna mah angguran mah keur introspeksi diri geus aya naon jeung kunaon aa teh. Bisi aya kasalahan ti aa. Dawala. Nya geus ayeuna mah asing sabar. Da geuning tangkal leubeut mah jalma ge pada-pada ngaku. Tapi giliran eta tangkal geus garing mah tong boro jelema kalangkang ge teu katempo. Maksudna kumaha Dawala? Heuh pan Aka Kerjaya mah geuningan jelema teh ngadadeukeutan.